mah sekali ngajuru 100 recet, tapi kan mau mah tawadu punten nyaot kamar moteh hiji ge mau lamun mau ngambek nu 100 di opi kabeh. Enak boga budak 40 bukan masalah. Nabi atuhun kamu hafid Quran hungkul mah. Urang budak reuy recet di setopan mau kecrek. Nu penampilanna teu pugu, buuk di boloman. Beungeut di bodasan. Buntut di behelan. Hai beheung hideung. Mangi duit ngomongna rezeki anak soleh. Cik atuh mikir. Rek itu wae mang. Move up atuh. Just the way you are. Jadi diri sendiri tapi berilmu. Minta doa ka kolot. Dah doa kolot. Ilmu agama mengajarkan ingin berkah. Tidak setiap orang kaya berkah, tapi orang berkah pasti kaya. Tidak orang setiap pinter soleh, tapi soleh pasti pinter. Nabi contohnya. Cek si mama happy, sing solehnya. Ame diberena naon ku Allah. Mana ayat nama? Budak ayeuna teh sok datanya. Mana ayat nama? Surat Al-Anbiya ilmu ya. Surat 2 hiji 105. Wa katabna. Aku bukukan, aku kitabkan, aku jadikan MOU, aku jadikan janji bahwa bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Nah mah, tapi kudu soleh, ganti ngaran jadi soleh lain. Seseh banget. Wudu. Tanda orang soleh jaga wudu. Biar orang wudu heula. Ya. Jaga salat. Tahan bacaan Quran. Sedekah jangan berhenti. Innalladzina yatluna kitaballah. Barang siapa yang selalu always nggak pernah never membaca kitab Allah. Wa aqamus shalah, tepat waktu berjamaah di masjid Joko Karian tuh, Masjid Salim Alfilah tah. Minggu yang lalu saya subuh kultum di sana. Jika Idul Fitri unggal poe teteh. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah, bagikeun dahareun wa atimu ta'am terang-terangan ngalatih batur nyontohan, sembunyi-sembunyi ngalatih keikhlasan bebas. Yarjuna tijaratan lan tabur, bisnis naon moal rugi moal bangkrut. Ayat 30 sempurna. Tak banting setir tina gawe umum, gawe kaduniaan geus jadi ustad we. Sanajan teu hayang disebut ustad teh, mun disebutna 2 kali jadi teu ngeunaheun ustad. Mending jadi dukun hirup mah. Bener sakali di darat tangan. Mun ustad mah sakali salah ditaringalkeun. Agim waktu poligami ditaringalkeun ku ibu-ibu. Nya. Ibu-ibu mah lieur atuh. Bingung ku ibu-ibu mah abi mah aslina. Loba laporan ke polisi kekerasan dalam rumah tangga, lalaki unggul jadi korban pelaporan. Aya ibu-ibu anu KDRT kasalakina loba ngan eueun laporan. Ibu-ibu tuh nggak suka kekerasan ya Bu ya? Ibu nggak suka kekerasan, tapi mun teu heuras ngambek. Tah eta. Unikna akhwati. Ngaranna ge Hawa atuh Hawana curiga. Kalau Adam ada maunya. Beda, tabiatan satta, tabiatnya berbeda. Itu saya juga dari ilmu. Milari ilmu agama. Geus epi ngaji cek si mama teh, epi yang ka mana? Dianter. Saya diundang loh ke Istanbul, saya diundang ke Jepang, saya diundang ke Australia untuk seperti ini. Tapi mau Al-Qur'an yang hadis. Tapi tong ngawadul. Tong ngabatikeun, teh dina sakitu wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh. Ulah korupsi aya. Abang nu ngondangna amplopna gede. Pernah hiji kejadian ustad menjilat. Jangan menjilat karena ingin dilihat. Jangan menggonggong karena ingin ditolong. Jangan menggigit karena ingin dikasih duit. Karena hidup tidak segogong itu. Iya. Ceramah ngejos. Anjing haram. Wah, lampu main. Ternyata nu ngondang nanti nyengut anjing. Ngukut anjing nu ngondangna. Kata ceramah kelepasan. Anjing haram. Pakai lampu main, lampu panggung, kasorot, aya kandang anjing warna coklat, kecuali anjing coklat. Dan kaganggu amplopna mah.
Tak sok nyeri hati teh nu sok ngondang telepon ke manajer. Seberapa Ustad Epi upami ngundang Ustad Epi seberapa saja? Emang aing PL. Mang orang odong-odong nu dihitung per kuliring. Tah ilmu nata tina Al-Qur'an. Wala tashtaru bi ayati tsamanan qalila. Jangan kau jual ayat-ayatku dengan harga yang murah. Nah, bayar ustaz sing mahal. Koplo. Ustaz Epi tarifna sabaraha? Mun urang narif 20 juta kumaha mun ngondang rek mayar 50 juta geus ngabatasi rezeki. Matak tong riweuh. Urang mah teu perlu amplop, perlu eusin. Cenah eueuh eusina nya jumlahna. Cenah eueuh amplop transfer. Ulah ningali ustaz teh begung, bingung, geus kitabna kitab gunul, hese dijenggutna. Nu jabrik wae hese, kitab but toharoti, kitab butuh teu kaharti. Diterangkeun kadon ngararamek geus ngakitabna jutaan mah. Rek teu pegang kumaha mun teu ikhlas mah sia riweuh jadi ustaz mah jabakeun di teungeulan nu gelo ayeuna keur usum. Mun panggih jeung ti kotok di jalan tong saruana. Komo nepi ka diajak ngobrol jeung di ambean mah. Ayeuna di tangalawanan nu gelo teuing kusa tong dilawanan. Dan nu gelo mah ngabunuh ge moal diitung. Rufi al-qalam an salasah. Dicabut 3 catatan amal dari 3 kelompok manusia. 1 orang gila sehingga dia sadar, orang pingsan sehingga dia terjaga, orang tidur sehingga dia terbangun. Nu leuwih gelo mah nu nitah nu gelo nya. Dan nu gelo mah rek salat ngungkuk aya jelema kagegeloan hayang jadi ustad teu kataekan kawena teh salat we ngaji we jadi pahala teu nya henteu teu da gelo. Jeung kaleuwihan nu gelo mah naon cik tara gering sok aya nu gelo asup angin sare sisi jalan dahar sangu urut lintuh weh tah mun hayang lintuh garelo sok. Heueuh nyatanya euy nu gelo mah tara gering nya heueuh atuh moal da rajana gering nya. Tapi eueuh nu gelo sajati anger meuntas mah culang cileung si goblok teh. Sok perhatikeun nu gelo hujan niuhan. Oh nyatanya nah anu gelo mantasna culang cileung nya eueuh lain hayam sia teh. Maka cek Nabi mah eueuh nu gelo aya ge musabun yang tergerhanai pikirannya. Itu dihitung bonus nanti Allah. Orang gila mah amalnya dihitung nanti kunaon bet gelo gitu. Orang pernah ngajar di rumah sakit jiwa lain ngajar nu gelo gawe. Jadi ayah suster dokter saletres ngapoe kan ngurus nu sakit jiwa ulin kadinya Ustaz ngaji atuh hiburan atau ngaji lah stand up komedi we ame seserian bahagia mau pe stres na jeung garelo nya geus ngaliwat ka ruangan pasien anu keur kieu cingogo nguseup make nyere benangna sama kurut tungtungna cakang jeruk kieu kurang ditanya susterna sus eta kunaon gelona hayang jadi artis mancing mania strike gitu kan. Aya di nu gelo teh kikieuan ciga ngabedakeun balong tapi di nu baksaat cukuran teh suster eta yang jadi naon gelona hoyong jadi peternak ikan teu kamodalan gelo nu jadi mah naik tiang listrik geus di luhur malika kulon belenya seri turun istiqomah ngapoe kitu tiap jam 8 batur salat duha eta naik tihang dokter teh jauh mawa maaf ngaliwat dasar nu gelo cenah mimitina mah tapi ngapoe ku ningali istiqomah ningali nu gelo geus di luhur malika ditu belenya seri tuntuna mah culang cileung naonnya seri wae geus di luhur teh disimpan maaf kedokteran naik kalau dipecahkan malaikat itu wah tekuat yang seri apalagi ke dokter nu lain mana kabawa gelo sih mana tong waka menghakimi
cobaan heula sok maafna cekelan ku urang. Wah, teu kuat. Nya yang seri. Heuh nya euy, sebenarnya saha nu gelo teh? Aing rek nanya, kunaon maneh bet seri bae? Cek dokter nu disebut gelo teh. Kunaon maneh bet seri? Di ditu aya tulisan naon? Nu teu seri gelo. Hati-hati lingkungan. Al-musahabatu tasriku tabi'ah. Persahabatan itu mencuri tabiat. Hati-hati. Tong nyeri hati disebut gelo kuno gelo mah. Komo ngobrol mah. Cek nu teu wawuh teh, tunu gelo keur ngarobrol. Eta ge suster kajebak. Bulan kedua ngajar deui di dinya. Suster jonanya kanu nguseup tadi teh. Da kitu kan istiqomahnya. Dapat ikannya cenah. Nya nu gelo teh melong atuh ka suster teh. Suster gelo cenah. Manya ngusapna teh aya laukan. Ieu teh ilmu, nya ge dongeng. Rasul teh gelarna Al-Amin. Karena jujur, geus dibere ilmu wahyu mah disebutna nu gelo, Al-Majnun. Sanggup tuh hijrah dengan tantangannya. Mentak siapkeun ilmu milari ilmu agama. Biar apapun persoalannya, yang jadi masalah bukan masalahnya, tapi bagaimana menyikapi masalahnya. Betul tidak? Kenapa jadi stres begini? Halo? Sudah pada makan belum? Alah panitia judul move up. Mulai ngaji jeung urang dahar heula. Ame boga kekuatan untuk menerima kenyataan. Terus diusahakan makannya dengan yang banyak mengandung karbohidrat. Kenapa Ustaz? Ini kesehatan. Karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Ini perempuan nih, ahwat nih, riskan terkena gula darah, diabetes. Kenapa? Karena banyak menelan janji-janji manis laki-laki. Nyetong dikeprokan dari Japati. Maka cek Nabi, talabul ilmi faridatun. Hei, mencari ilmu itu jadi fardu, wajib faridah. Cuman bedanya wajibnya dengan wajib sholat beda. Sholat mah ada ruang dan waktu. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Subuh waktunya jam sakitu, asar jam sakitu. Kalau mencari ilmu mah tidak terikat ruang dan waktu, minal mahdi ilal lahdi. Kapanpun, dimanapun, sedang apapun, bersama siapapun. Cekolot baheula mah ilmu mah lain tina daluang tapi tipa pada orang. Maka Rasul dengan sahabatnya menyatakan tidak ada guru, tidak ada murid. Pernah tuh Rasul ngageroan sahabatna ku kalimat kieu, muridku, cek muridna teh guru. Ih, tiga film kungfu sok aya teh Rasulullah dina hiji hadis memanggil sahabatnya dengan kalimat muridku. Nggak ada guru, nggak ada murid. Inna akramakum indallahi udah kletik Ibnu Abbas jadi partner Nabi tah. Tafsirna juara nu teu dibaca ku sahabat, ku Ibnu Abbas mah kabaca maksud tafsir Nabi teh kieu. Maka mun aya tafsir nu rada susah, cari kitab Ibnu Abbas tentang tafsir khusus yang tidak dipahami banyak sahabat. Budak letik Ibnu Abbas teh yang selalu menemani Nabi dalam bab ilmu. Milea mencari ilmu agak sok ke masjid. The real man go to masjid. Pertama hijrah Rasulullah dari Mekah ke Madinah. Pertanyaannya adalah pemirsa di rumah dan penonton di studio, mimiti Rasul hijrah di Mekah ke Madinah mawa naon? Mawa akidah. Naon pertama dibangun? Pasar, mall, masjid, universitas. Masjid mah jadi masjid teh pusat kegiatan umat. Perahu Nabi Nuh yang masih ada, nu naik nu salamet. Kurang menang ilmu ti Agim, ti Am Amiruddin, Ustaz Hanan At-Taki, Rahmat Baikuni. Jadi kadang saya menceramah mereka, kadang saya nyumput pakai topi. Walaupun anger kanyahoan. Pakai topi koboi sebut andirip. Dibuka kupluk cing jaririt Afgan. Main di Anak Langit Ustaz Evi Stephen William. Heseng banget nggak saya diedit. Ya. Sayang dicadar orang mah. Capek mau banget kasep teh. Biar parkir salah ceng ngabe.
kan make mobil Pro sanggana urang na mobil bodas meureun urang na mobil beureu mundur deui kabeh geus saria foto mundur deui teu nyahoan nu mana urang curhat ka si mama mama pe yang make cadar di melembang di tempat umum kieu ayat-ayat cinta aya epi cenah gering rek jadi cowok hijaber lain mah epi geus teu nyaman komo mana geus teu bisa lelempangan baju sabaraha kali soek dibetot-betot ibu nyiram Ustaz abi nuju nyiram kusaha curang minta tanggung jawabna ka urang nya kusalaki abi atuh Ustaz nah atuh sieun ngaca yang dipoto ngaca we da teu make kuota cuy epi ulah kitu cek si mama teh da epi ge boga pamajikan sok boga kahayang ke nyosok atuh sugan teh saurang 10 urang urang geus mesen mie kocok tiap rengahua foto tiap rengahua foto nepi ka mie urang segede cacing kalung beuka jadi aing dahar di kolong meja oe riweuh kan maka Nabi Yusuf capek dengan kegantengannya Yusuf alaihissalam 50% tak gantengna tinu aya lalaki nu pernah aya di dunia 50% aya di Yusuf awewe nu ningali kudu ngeureut buah jeung ngeureut leungeun saking memagnetnya 25% aya di Rasulullah Muhammad SAW ganteng Nabi urang teh 15% di urang sesana di orang Majalengka setik ewang kan beda ganteng mah relatif nu mutlak nu goreng mah nya si ujian itu kemari ke Jakarta ngaji mimiti nama yang para artis cinema art saya cobalah main 2 scene atau beberapa take lah masuk ke Sky Kid anak langit tentunya orang jadi anak langit alhamdulillah betul mah casting ngantri orang mah tuh di audisi langsung syuting edan tuh berarti banget ngijinan modalna ukur wudu pas geus wudu rek syuting teh subhanallah aing geuningan juga Amar Joni wah busik ku ilmu mang ku ilmu nanaon ku ilmu mah hayang ngomana ge kantun angkat halis saeutik dahar tara mayar Ustaz Evi ya iya bu dari mana habis pengajian terima kasih loh datang ke rumah makan saya emang kenapa bu foto oke mangga Ustaz Evi berapa orang 3 mobil bu semuanya berapa bu? Nggak usah kan udah dipoto tapi minta satu lagi ya video 1 menit buat Instagram bu. Halo assalamualaikum saya Bebe Bendy saya lagi berada di Witing Presmo Cararan Soko Kuliner saya lagi makan di tempatnya bla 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 sudah bu? Ustaz makasih ya saya dipasang di Instastory ya ternyata yang lihatnya puluhan ribu ya jadi kurang penting dahar di nasi jamblang ge ke dahar jadi loba jelema kapalan urang didinya berarti kan promosinya bayarku dipoto mas berapaan semuanya nggak usah tong di pulangan maksudnya nya kan stres duit loba apa nggak butuh eta teh doa si mama epi mah ka mamana ge moal meuli baju ge kupluk sepatu celana kabeh nu dipake all endorse kecuali kolor jeronya kolor jero mah tara kapoto daerah di potona kayak aliran anyar aliran cang cutinya kunaon eta ku ilmu hidup jadi terasa ringan umroh haji haratis tapi ra ngamodal doa manasik la baik Allahumma la baik sekali ngiklan 100 orang isukannya ke Istanbul 100 orang ku ilmu cuk si mama tapi hayang jeung saha Epi jeung Aagib ngarendeng jeung Aam ngarendeng saya Ali Jabir ngarendeng ku ilmu siga aki-aki tadi ngalawan mau ge teu ku sanjata ku ilmu tong ditingali leutikna
Nu pendek mah sok palinter. Habibi pendek, pinter. Ustaz Epi pendek. Nah, nu pendek sok pinter karena sirahnya deket karena beuteung. Selaras, segalanya jadi beras. Nah, ningali naon wae pi duit teh. Ya, Ustad usaha tara aya wae duit. Ya, usaha tara aya di imah. Senang ngirupna. Subhanallah. Janji Allah, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma. Hayang boga derajat, harkat, martabat dina kehidupan aya iman eueuh. Aya ilmu eueuh. Iman bagus kalau Islam. Percuma Islam itu iman mah pasik. Kalakuana Islam tapi hatena teu Islam. Munafik. Pasik. Mengkol kalakuanana. Ucapan ngucap hate henteu munafik. Hate ngaku teu ngucap kafir jiga Abu Thalib. Hate jeung ucapan ngaku tapi kalakuan pasik. Iman bagus kalau Islam, salametkeun ku aturan. Islam selamat, iman aman. Iman Islam bagus kalau ilmu, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Ulah migawe hiji perkara tanpa ilmu. Nyeun jas jadi sapu tangan sia. Teu make pola mah diguntingan we. Aslina nyeun seeng jadi catut areng. Teu make ilmu mah riweuh, nyeun bolu jadi kue semprit. Teu balik ngocokna. Nya, loba ngocok nu teu puguh. Nya. Di masjid. Tapi keur kepentingan hukum mah mana? Teu meunang ngocok. Aya ayatna yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akan datang hari mulut dikunci, kata tak ada lagi, akan tiba masa tak ada suara dari mulut kita, berkata tangan kita. Hati-hati dengan tangan. DMN Ustad MCT kan lu nggak ngomong nya tanda tangan, saput tangan, karya tangan, rin tangan, tangan tuh loba istilah tangan akan diminta pertanggungjawaban. Eta leungeun aya lapan alohan alif lam ha, aya angka 8 dibalik angka hiji di gigirna 88 asmaul husna kumaneh dipake kikituan pamukakeun teu era keur kikituan dipelong ku Allah tepi ka peureumbeuh ta ngagaweulkeun sabun jeung leungeun hayang maot keur kikituan. Tengeuna pemuda Majalengka mati dalam keadaan mencium sabun, kan rujit. Hei, iya ilmu apa teh hukumna onani? Havana onani. Eta aya nu onani nya kapanggih ku DKM dari masjid, di WC masjid kapanggih ruas disereuleuh langsung ngamek kana spermana sia cenah kekolot minculak. Pada kolot nanti sereuleuh teu meunang eta teh hukumna sarua jeung jinah jeung indung. Catet indung leungeun kan gitu. Sia tong ribut sia nu sok minggawe mah leungeunna buluan. Ustaz abi mah taraku leungeun cenah ping-ping we diminyakan sia kreatif dikitu-kitu meureun. Astagfirullah. Pori-pori ge diminta pertanggungjawaban ke head. Matak ya masyaros sabab cek ilmu. Wahai para pemuda, fal tajawwaz gerak kawin sete ame teu beban. Kaciri barudak Majalengka mah beban atuh. Kiihna dicarekelan. Lepaskeun we atuh. Da lain bohlam. Entah kawin ame aya buruh disunatan. Teu make ilmu geus kiih teh lain dikumbah, kadon disintruk. Ih. Naon baong? Karunya we ceuliehan. Bigiding sintruk asupkeun. Tadi dia pentingna ilmu. Urang baheula kecan ilmu agama geus kiih teh disintruk dari kabawa najis.
tapi dah harita mah teu najis datara salatna oge. Nya, baheula lama kiih teh atuh dieun tulisan di lapang bola teh. Happy Effendi. Milari ilmu agama, geus wawujeng agama mah era sia. Aya cai nyangkrung kiihan nepi ka ngabuda. Padahal cek agama mah dilarang mengencingi air tergenang, bisa diinum sato, dipakai ke musafir, dipakai wudu teu meunang. Komo ngihan tangkal mah. Ada terang ngambek tangkal mah nya moal teu da weuleugeunnan sia teh. Kunaon hayam jago weuleugeunnan. Karena hayam bika ngeueuh susuan. Nya. Ah seuri. Astagfirullah. Eta teh Islam tidak boleh mengencingi pohon lain tangkana brother. Eta anapeun tangga aya naon, aya liang sireum, aya liang cacing, liang jangkrik. Mereka punya kehidupan seperti manusia. Kumaha mun sireum keur ngawinkeun anakna terus dikihan kurang, wah palit pangantena, wah jupa-jupana bahe, baso tahuna baru hangsur, tendana palit. Betapa perasaan orang tuanya kumaha coba. Goblok jelema cenah. Keur loba tamu kadon dikihan. Sok daek keur hajat dikihan ku sadaya. Aya teh rahmatan lil. Tuh arapa? Aisyah kumaha? Di dia ilmu agama pentingna teh. Ieu mah ngaji, hijrah, ka masjid, kegiatan kurang, cucunguk keur salat. Awas ya, mun teu init beunang na sujud ku aing tanggarakeun. Allah. Sami Allah. Kerobok cucunguk ditanggarakeun. Di salatna teu husuk ningali cucunguk we keur kikieu. Sik atuh mikil. Kumaha eta teh mun cucunguk bikang. Boga anak jemput sakola anakna. Ngaliwat ka urang ditangkarakeun anakna ngadaguan teu? Pasti sedih lah ngobrol jeung satpam cucunguk. Pamananya si mamanya. Cek satpamna teh daya ojek meureuneng. Di sisi lain indungna keur ditangkarakeun ku. So, dan nyerieun hatena atuh. Tak saya mah ngamakeun ilmu mati nu laleutik we. Sami wa atona. Pastabiqul khairat. Aya cucunguk nangkarak tangkubkeun. Wo eta ngebut langsung. Pohok balik deui. Nuhun Nya kitulah milari ilmu agama mah lain ilmuna, amanah berdasarkan ilmu teh da percuma loba ilmu ge teori unggul mah. Does not every minute practical life give to the life of your theory. Religion is obvious. Agama akan jadi candu kalau teori saja. Amalkeun saeutik, amalkeun. Maka al ilmu qoblal amal cek Nabi. Murek beramal teh boga ilmu teu keur ngamalkeun eta amalan ulah tuturut muning. Engke jadi fenomena na kieu. Balik ngaji peuting di Majalengka, hujan ngagebret, lampu aliran. Cek DKM teh, san monok we. Siaran di radio isuk-isuk kudu aya subuh di Bandung. Aduh, kumaha tuh? Paksakeun we. Sial. Lampu mobil ge pegat. Geus aya mobil ngaliwat. Itu mobil tuturkeun, sok dituturkeun. Deui ngalacaangna. Wo, ka ditu, ka dieu. Tiba-tiba ngerem ngadadak, jubret. Aing jabat tunuh turun tina mobil ke truk. Buka pantok. Naon tong nyeprit atuh cenah. Ngomongna tong make soda. Apa tuh maneh aing nuturkeun maneh ti Majalengka keneh. Maneh ngerem ngadadak di urang nabrak bujur mobil maneh. Geus dahar tuluy ke kemuhar ari kamu cenah. Mun dek urang nu ngambek mah nu katabrakna. Tong ngambek cenah. Apa teh ieu di mana? Di mana kitu? Ieu di garasi urang. Nya kudu boga ilmu teh. Hayang ka surga lilir di neraka gara-gara teh apa ilmuna setan ditutur-tutur. Ngojai barang jeung setan, cek setan teh nyalahkeun aing. Da aing mah tiba lagi di dieu cicingna, maneh bet ngilu. Sok, rek ka mana balikna? Hayang asup surga. Adam jeung Hawa baheula di mana? Kunaon diusir ka dunya? Ngalanggar. Sabaraha pelanggaran? Urang Majalengka yang ka surga, sabaraha pelanggaran? PD-na luar biasa, naon boga orang jero. Boga kawauhan ngaji hayang ka surga mah
Ya, betul. Maka ayah hadis gini nganu ieu teh. Man sahalaha tariqan ilal ilmi, sahalalahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang memudahkan langkah kakinya ke masjid untuk mencari ilmu, Allah mudahkan kehidupannya sampai menuju surga. Tak geus cekelan we ilmu. Maka kasusnya aya di Nabi Sulaiman. Sulaiman ditawaran kerajaan, ditawaran harta tahta wanita, enggak. Tawaran ilmu dicokot ilmu, wanita menang. Jadi ku ilmu mah beunang kabeh. Amun urusan maksiat hati-hati mabok, baheula urang tukang kieu, geus hijrah mah alhamdulillah kieu. Naon tah salat lain ku galon. Awas maksiat mah minuman, lamun urusan kahadean mah ilmu. Sulaiman menang nanaon? Cokot ilmu, dibere ilmu leuwih ku Allah. Sampai jin wae di manoran. Jin tak apalin Sulaiman geus maot. Kieu we ngamanoran gawe. Maotna wae masih mimpin kerajaan. Kanyahoan Sulaiman maot eta iteukna diopi rinyuh. Runtuh kebluk cek jin. Goblok meureun ti tadi we nya. Tah ieu dalil nu gaib ge teh apa gaib. Ieu dalil nu gaib ge teh apa? Gaib. Eta jin teh apaleun Sulaiman maot. Tong boro Sulaiman atuh urang mah tong boro maotna Sulaiman. Apa teu? Pamajikan Sulaiman saha? Nyonya Sulaiman sia teh lieur atuh. Menilila. Tok MC dua we pertanyaan Terus pertanyaan milari ilmu agama. Mana MC-na? Kadon sarenya. Dia. Sok, satu Ikhwan, satu Ahwat. Karena saya harus ke Cikijing lagi nih. Aduh, alhamdulillah Ustaz. Baru saja kita menyaksikan tausiah tentu saja bersama Ustaz Evi Effendi. Gimana di Majalengka? Menurut Ustaz Majalengka kayak gimana? Kenapa? Majalengka, mari jalani langkah kehidupan dengan takwa. Nah, luar biasa sekali tentu saja. Dan kita ada tanya jawab. Mumpung Ustadznya masih ada di tengah-tengah kita, untuk teman-teman Mub'ab Majalengka nih, ada satu pertanyaan. Ustadz memberikan waktu yang dekat saja, boleh silakan. Assalamualaikum, sadayana ya Pak Ustadz. Insya Allah Pak Ustadz di Majalengka ge seueurnya no pemuda hijrah. Hijrah emang susah, tapi istiqomahnya yang susah, katanya lebih susah. Jadi minta tips, beberapa tips untuk supaya istiqomah. Dan satu lagi ya, karena saya ada yang guru saya bilang kalau perempuan tidak memakai hijab atau nggak pakai kerudung itu bisa narik 4 orang ke neraka katanya. Jadi pertama suaminya, bapaknya, anak laki-lakinya, sama saudara laki-lakinya. Nah, saya juga ya, bukan saya saja mungkin ya, masih banyak di sini. Jadi bagaimana ngasih tahu atau gimana ya, ngasih pencerahan ke yang lebih tua gitu. Salah satunya orang tua. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, hijrah berat, sepakat. Lebih berat istiqomah dalam hijrah. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin besar tebakan angin. Emang orang godaan artis nu ngagodaan oge. Edek moal. Edek moal. Bagaimana tip and trik supaya istiqomah dalam hijrah? Ingat mati, selesai. Anggap sholat itu sholat terakhir kita. Anggap wudhu itu wudhu terakhir kita. Lalu meminta kepada Allah, karena hanya doa yang merubah takdir. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membulak-balik hati, tetapkan hati ini pada agamamu. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Wahai zat yang membulak-balik hati, tetapkan hati ini untuk tetap taat kepadamu. Atau Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Atau ihdinas siratal sok minta ke Allah. Ingat mati, saya mah matak aduh rek baong teh lebar euy, GPRS gaspol rem seutik. Jadi mun hirup hayang tenang rumusna 2. Lupakan
Dua hal, lupakan kejelekan orang lain kepada kita, biarkan orang mau kata apa, lupakan kebaikan kita terhadap orang lain karena Allah, orang malin karena si eta. Lalu yang kedua, ingat dua hal, ingat Allah, ingat mati, selesai. Istiqomah, stay on the track, keep istiqomah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sungguhnya orang-orang yang sudah menyatakan Robnya Allah kemudian istiqomah, tatanazzalul malaikah, dibarengin lagi lain ku jelema dik malaikah karena istiqomahnya. Ala tahofu ala tahjan. Surat Fusilat ayat 30, surat 41 sok tingali. Kita istiqomah, wastaqim kama umirta. Yang kedua, bagaimana menerangkan tentang pentingnya nutup aurat kepada perempuan. Ada di YouTube-na tuh. Sok mun dibere rambutan, resep nu geus dipesek, resep nu encan. Nih ya, neng, geus dipesek, komo geus dilamot mah ya. Sama perempuan juga ditita ditutup auratnya Allah kamaranehna, tapi berat ditiung, berat di helm. Jawab dari jumaahan. Mun balik ngaji nu paling pertama dibantingkeun naon? Berarti tiung atuh. Kabayang Allah mun nitah di helmnya. Sare teh buleut jiga sukro kabeh. Nya. Taya di keluarga orang aya kene nu can nutup aurat. Dengan itu Pak Epi memutuskan, kenapa Pak Epi pakai ciput? Keur nyontohan budak karena budakna awewe hungkul. Nah, masa ayah aja pakai ciput, kamu enggak? Kaindung nama, Bu tahu enggak? Di Bandung ada donat madu. Masa donat aja di madu kamu enggak? Itu keur nyontohan nutup aurat, tadi ngesayang dicadar. Hei, itu cara Allah menyayangi. Satu helai rambut yang keluar dari kepala seorang perempuan lalu kelihatan oleh yang bukan muhrimnya, itu hukumnya berat. Ayahnya kebawa, ibunya kebawa, dididik agama tuh. Rambut itu buat suami ya, tapi ke suami mah nuga roreng wae. Ibu-ibu dangdan mereka mana? Ke pasar. Di imah mah tara dangdan. Panteran salakina teu betah di imah. Kuduna dangdan mah di imah. Imah di imah make daster gambar wayang geus awok-awokan. Bari bau kompor. Dicium beheung bau param kocok. Cium sirah salon pas. Cium suku ngoet daroromeheun. Nah erek ini ka kota sagala dipake tarasi di dieu. Nya wah bulu mata Syahrini. Kuduna keur salaki dangdan teh. Sok atuh kali-kali salaki teh kelihatan jenuh ulin ka toko seragam SMA. Pake. Jadi si ayah pulang dari kantor teh tong ditulakan pantona. Dia muka sendiri pas ka kamar teh. Ayah pakai seragam SMA. Insya Allah nyabok sia gelok. Usia nges 50 tahun pakai SMA. Kan tujuannya ingin mengindahkan hubungan rumah tangga. Nya. Nah itu bab aurat teh berat mah. Wawuhkeun jeung surat An-Nur ayat 30. Tapi entong menghakiminya. Leuwihna doakeun. Kalau mastur aurat, ya Allah tutupan auratna wa amin rau'at, daripada dibukakeun ke auratna di akhirat. Satu lagi lah. Terima kasih Ustaz. Ada satu lagi mungkin yang terdekat saja karena mic-nya tidak sampai ke belakang, di depan. Nah, boleh silakan. Perwakilan Majalengka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Begini, apa sih bedanya tentang pacaran sama ta'arufan? Dan kalau ta'aruf itu gimana caranya? Makasih, Ustaz. Gampang pisan atuh. Naon bedana pacaran jeung ta'arufan? Pacaran mah kupe, ta'aruf mah kute. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geula karunya. Miliuran. Tak kenal maka ta'aruf. Ta'aruf mah aropa, mengenal. Nyawawuhan weh. Neng, kenalan. Dilan. Milea. Maksudnya apa? Bapak kamu tukang kunci ya? Gitu. Eta ta'arufan. Kenapa gitu? Aku terkunci hatinya buat orang lain kecuali buat kamu. Alah. Eta ta'arufan, mengenal. Mimitina teh tina panadrotun patingali-tingali baptisamatun senyum pakalamun ngomong pamau idun janji palikoun ketemu mun teu make agama estenol teu dikalapaan kunal genol bapaan
Maka ta'arufan mah sederhana, tong lilating, nikahi aku atau tinggalkan. Enggak, selesai. Jangan sering banyak menjanjikan tanggal, menanggalkan lalu meninggalkan, itu menyakitkan. Cinta itu menyatakan untuk menyatukan. Itu saja, semoga kita menjadi ahli ilmu. Ini doanya. Allahumma, ya Allah, inni, aku, as'aluka, memohon kepadamu, ilman nafian, ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, rizki yang baik, wa amalan mutaqabbalan, dan ilmu yang bermanfaat dan diterima. Rabbi, ya Allah ya Rabbku, zidni, tambahkanlah kepadaku ilman, ilmu, warzuqni, dan rizkikanlah kepadaku fahman, pemahaman. Allahumma anfa'na bima alamtana wa 'allimna may yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Ya Allah, berikan kemanfaatan kepada kami dari ilmu yang bermanfaat bagi kami. Manfaatkanlah ilmu kami untuk kami menjadi orang-orang yang bermanfaat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Boleh menutupnya dengan pantun, boleh? Kaci situ meuli kopea sakitu WA.